Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab kalawan ngalap barokah ku nyebat jenengan Allah. Sifatna Allah Ar-Rahmani anu maparina nikmat ageung di dunia sareng di akhirat. Sifatna Allah Ar-Rahimi nu maparina nikmat alit ka mukmin wungkul. Yan bagi likulli syari'in fifanin aya bahasa alal basmalah bitorfi yunasibuha. Peryogi kanu ngaos kana hijipan ngabahas bismillah ku jurusanana etapan. Nu dibahas di dieu ilmu tauhid atanapi ilmu ma'rifat. Kulantaran kitu maka ngabahas bismillah ku jurusanana. Bismillahirrahmanirrahim. Ba ngabogaan dua makna. Hiji ba isti'anah, kadua ba bimana tabaruk. Lamun ba bimana isti'anah, maka ismun bimakna musamma. Lamun menta tulung ka'dat nu jenengan Allah, ulah kana jenengan. Lamun ba bimana tabaruk, tah ngalap barokah mah ku nyebat jenengan Allah. Sabab mun menta tulung kana jenengan Allah engke musyrik fil asma. Maka bismillahirrahmanirrahim. Urang maknaan we ba'na bimana isti'anah. Ngawitan abdi ngaos kana kitab kalawan menta tulung ka adat nu jenengan Allah. Eta mana bismillah. Minta tulung di dia beda jeung minta tulung makhluk ka makhluk. Ki Umar manggul beas saat kintal ripuh nanggungna minta tulung ka Ki Jaed. Ki Jaed 50, Ki Umar 50. Ari ka Allah mah minta tulung teh lain kitu. Tapi minta tulung teh minta dibisakeun. Gusti tulungan abdi ngaoskeun kitab. Artina abdi mesat minta dibere bisa dina ngaji karena ya kita gitu. Artinya dipaparin faham. Itu sakurna diterangkan dina ya kitab ku abdi ka faham maknana tak gitu. Da aya nu maca kitab jeung ngaji karena kitab tapi teu paham karena makna aya kan. Aya nu nyebut bismillah ge bari teu nyaho Allah kan aya. Maca bismillah maca ngan ka Allah teu nyaho. Ari Allah teh alif lam lam ha lain eta Allah mah. Dat nu ngaranna Allah mun ditulis ku Arab alif lam lam ha teh gitu. Tapi ya maca bismillah teh nah maca bismillah bari teu paham ka Allah, teu kenal Allah gitu. Nah, maka di dieu lamun hikba bimana isti'anah ismun bimana musamma. Mimba bi itlaq ismin masdar wa iradat ismin maf'ul. Itu termasuk kalimah majaz. Majaz mursal min babi itlaq ismin masdar wa iradat ismin maf'ul. Disebut ada disebutkan ma ismun tapi maksud nama musamma gitu. Itu diminta tulung ka adat anu jenengan Allah. Eta sekilas. Matak bismillah teh Kang lamun hektar mun teu didohirkeun muta'alak nama kalimah nu caranggeus bismillah. Matak teu bisa dimanaan. Cok gara cobaan, lamun sok malapan. Bismillahirrahmanirrahim. Kalawan jenengan Allah nu kasipatan Rahman jeung Rahim. Bisa diartikeun teu Kang? Tisok, artin teu. Tapi lamun kieu mah minta tulung kadat nu jenengan Allah nu kasipatan Rahman jeung kahartos teu. Kahartos tadi mah teu kaharti. Mata kudu disampurnakeun ku muta'alak. Itu bade dia ngabogaan muta'alak. Lamun teu dilahirkeun muta'alakna moal kaharti. Mata bismillahirrahmanirrahim teh kudu dilahirkeun muta'alakna. Mun ceuk ahli alat mah abtadi ubihi buda'atan qawiyatan bi husnin niyasi bi husnin niyati wa ikhlasin bismillahirrahmanirrahim kakara kaharti mana bismillah keun da lain rek ngabahas bismillah di dieu maka cekilas info ieu iya, mah ngabahas bismillah anu dijuruskeun ku jurusan ieu iya, ilmu kitu kan.
Maka ba titikna hiji lambang tauhid. Ari hiji teh lambang tauhid, di Mekah aya Baitullah lambang tauhid. Tapi ari tauhid Allah mah lain seperti kitu, ngan ieu mah lambang. Jadi maknana mah kudu beda. Lamun ayeuna ba hiji titikna Allah ge hiji kos titik ba eta musyrik eta ngaranna. Terkenal Allah lain gitu. Ba mah titikna hiji, Allah ge aya basa hiji, tapi basa ka Allah mah hiji teh meunang nginjeum. Lain sebenarnya hiji. Dari hiji mah bilangan, hiji, dua, tilu, bilangan ba. Ari di Allah mah tauhid, tauhid teh nunggal, eueuh bilanganna. Nunaikatkeun Allah hiji tapi hiji bilangan teu sah marifatna, imanna teu sah kan. Moal hanya tina neraka na moal. Mata kudu di angus kurang ilmu makrifat supaya bener makrifatna ka Allah. Mata ke dijelaskan rukun makrifat. Itu sedengkeun ari ngaran iman teh makrifat jeung tauhid. Mun gagal makrifatna, gagal tauhidna, gagal imanna kan. Jadi percaya Allah nyieun makhluk teh lain imanna. Jadi iman teh lain pada percaya lain. Percaya ngabenerkeun tapi salah nekadkeun Allahna, lain iman di. Yakin Allah ya, nu ngadamel bumi teh Allah, yakin nu ngadamel bumi teh Allah. Tapi nekadkeun Allahna alif lam lam ha. Maka eta lain iman, nekadkeun yen Allah nu ngadamel makhluk. Itu sebab naon? Percaya tapi teu marifat. Jadi nu ngaran iman mah percaya artinya ngabenerkeun tapi make dasar makrifat jeung tauhid. Numawi dina kitab Syabul Muhyi nu dipasigeun ka Sim Kuring ku turunanana. Dina kitab dijelaskeun wal muradu bil imani at-tauhid wal ma'rifah. Anu dimaksud ku iman teh tauhid jeung makrifat. Ari tauhid ngalunggalkeun ari makrifat rukunna opat engke. Idruk jajim ya sulaisa mautarudun mufikun lil waqi'i nasiwanan dalilin. Jadi aya opat makrifat kan rukunna. Jadi lamun makrifat eueuh rukun opat eta jadi teu makrifatna. Rukun Islam aya saurah 5 ek digantian mah opat. Jadi teu Islamna kan. Teu. Rukun iman sabar hiji. Genep ek dipiceun hiji jadi teu imanna. Ka Allah iman tapi ka Rasul moal aing ngajeun rek dikurangan teu jadi imanna kan. Teu ieu ngaos ilmu makrifat itu anu sederhana wae mikirna nya Kang ngajak teu bulat-bulit tapi teh kangen ngari ngaos makrifat mah seperti nu ngajak mikir padahal ngajak mikir ngajak tafakur lamun ngaji makrifat make otak mah kaharti kan keke balik tidak teh Akang ajengan nu kaharti ngajina ka BOG non sababna salah ngagunakeun alat ngaji makrifat kudu pahat teh ieu ku otak. Otak mah 8 jeung 8 sabaraha? Anu otak. Tanyakeun ka muring teu boga otak kakal ti komal bisaeun ngisian. Akalna ti koh otak teh maksudna. Lain otak polo ieu. Akalna ti koh muring geu bogaeun dibeulah sirahna aya poloan disebutna otak. Di urang dibeulah aya otakan, tapi lain maksud eta. Naon? Akalna ti koh. Jadi akalna ti koh mah keur ngurus urusan dunia. Lain keur ngurus urusan ka Allah keyakinan. Namun yakin ka Allah ku otak atuh profesor kudu leuwih marifat batan kiai. Pintur mana profesor jeung kiai? Cokolan lagi nepi ka Amerika, tapi aya profesor nu teu nyaho Allah wan. Ha, otakna pinter ngan hatena bodoh. Ari ka ari nyaho Allah mah ku hate lain ku otak. Matak lamun ngaos ilmu marifat ulah ku otak ku hate. Kalau mau lebah urusan dunia biasa, hitunganana otak digunakan. Oke, aku ide seberapa kabehna dibagi opat. Nah, opat teh apa? Otak nanya opat. Nah, jadi otak digunakan, tapi hati anu sebenarnya bakal digunakan. Mentak ayah jalan menungaji tauhid, puyang ayah macam itu kaharti. Mentak kasantri nato ngaji tauhid, bisi kupur sih macam. Itu kaharti ke otak salah menggunakan alat. Nengan amis ku cepil ke bangima. Ya sirup teh amis itu cak celakan kena cepil. Karena semua hal amis kan. Moal dalin bagian anak. Moal kapangi sing nepi ka kumaha ge. Seperti ayeuna hayang nyaho ka Allah, tapi anu leumpangna anu nganyahokeunana otak moal bisa. Sanajan Allah wujud akli lain bagian otak, sabab akal teh beda-beda. Aya akal tabii, aya akal gurizi, aya akal rohani.
tadunya hoka Allah mah akal goriji nganu tajalli ka Allah mah akal rohani. Jadi hati mah bisa tajalli ka Allah samet nyaho mungkul ari daukiah mah moal itu kan mentak ngawas ilmu makrifat am heula ieu makrifat am ieu di dieu eta makrifat tingkat dasar disebutna teh. Engke lamun akang geus puyung kumaha tingkat luhur. Tapi ulah putus asa kan, ulah putus asa ngaji makrifat. Waduh aing makrifat am ge geus ripuh komo ieu teh makrifat hos. Ieu teh dibejakeun sulitna teh supaya hati-hati ulah malaweung ngajina. Sabab ari urang ge geus apal kade jalan teh ruksak sia teh goreng lalawunan nyupiran teh. Lain supaya ulah liwat kadinya. Liwat tapi kudu lalawunan da bisi cilaka. Ayeuna ge ieu ilmu tauhid teh seperti nuar jati. Ari ngaji ilmu alat seperti nuar kawung. Mimitina hese asal bisa hiji gampang. Ayeuna nasrib bab Sulasi Mujarrad bab hiji, fil mudareka supan lam juhud kepihlaan ku makana. Makana lian suro geus bisa makana lian suro, makana liat riba bisa, makana liat alama bisa. Gitu kan, ari alat masal bisa hiji. Ari tauhid mah teu kitu kan, nuar jati mah teu as mimitina kana galeuhna komo ka jero. Itu mentak aya nu 70 tahun can kadaukiahan padahal ku otak geus kaharti. Salap soleh lain urang, salap soleh baringan harbu pucukan, cicing di leuweung. Itu 70 tahun dikir can tajalli ka Allah. Kepikiran teu urang. Urang tukang mayor cicing di kota bari otak teu beuti pinter. Ngaji teu beuti bisa. 700 tahun aing mah leupi-leupih. Tapi ulah gitu kan, sabab masalah makrifat teh jeung musyahadah hak prerogatif Allah. Eta mah nugraha ti Allah teu bisa dikasab. Seperti ngimpi, akan bisa kasab teu kana ngimpi. Jadi goer makdur. Di luar kuasa manusia. Cok, bapana jeung budak baheula ngimpi, heula bapana heula budakna. Teu bisa jadi, bisa jadi heula budakna, bisa jadi heula bapana, kumaha Allah we ngarasakeunana. Bapana mah tilu poe can ngimpi, budakna sapoe geus tilu kali ngimpi bisa. Sabab kumaha Allah ngarasakeunana. Aya teu usah ngimpi. Suku kaluhurkeun ngaran ngimpi, aya teu kitu kan. Teu aya atawa kudu ngadahar heula lauk laut teu kakara ngimpi, aya teu aya. Ya teu bisa diusahakeun seperti makrifat yang musyahadah teu bisa diusahakeun ka. Itu teu bisa diusahakeun. Aya bapa kapilan ku budak musyahadahna ka. Itu aya guru kapilan ku murid musyahadahna ka. Nyaho ilmu ti guru ngan daukiahna heula murid daripada guru. Aya aya. Nu matak guru mursid mah tara ngarasa hebat daripada murid. Aing bisa nerangkeun daukiahna macan puguh buah kapilan ku santri bener ka. Mantak lamun guru ngarasa leuwih mulia daripada murid, diakukeun ku hate eta ragrag ka mursidan sawareh. Sipatan mursid leungit sawareh. Makani rata-rata mun jadi guru aing hebat pisan murid gitu. Nah, eta perasaan pengakuan nu salah disebutna. Naon sababna? Waktu bisa urang teu boga bisa, sabab bisa sote dibisakeun ku Al, berarti bisa aya di urang nu Al, nu Allah. Urang mah waktu bisa teu bisa, komo waktu teu bisa, rek teu bisa kumaha? Sebab artinya bisa teh nu Allah, hirup nu Allah. Bener kan? Urang mah hirup dihirupkeun. Waktu hirup urang teu boga hirup. Buktina dicabut ku Allah keur hirup jadi maot. Lamun urang mah tong dicana Gusti dan abdi mah teu bisa Gusti mah. Tapi henteu dicabut ku Allah hirup jadi maot urang. Ciri waktu hirup teu boga hirup, waktu nyaho teu boga nyaho. Sebab nyaho sesebat dinyahokeun ku Allah. Mata kiai ngaji bisa ayeuna lamun nekatkeun yen engke ngaji bakal bisa ceuk hatena diakukeun. Nah eta bisa diakukeun ke manehna. Eta teh nyarikeun Allah musyrik kiai teh. Ya ilmu aing hebat aing batang murid. Eta kiai keun ngawuruk musyrik. Lamun salat musyrik bener teu kan? Ngawuruk musyrik bener teu. Mantak aya jalma anu ngawuruk lantaran teu make tauhid, lantaran teu make makrifat 70 tahun muruk hareupeun santri datang ke akhirat teu boga ganjaran setik-tik acan. Naon sababna? Unggal muruk musyrik. Teu eling ka Allah, diakukeun bisa nu manehna. Mata keluar ngaji rasa hebat datang santrina. Tapi guru mursid mah ngarasa leuwih alus. Naon? Santri teu bisa, uing ge waktu bisa teu boga bisa dan Allah bisana. Mata lamun murid pinter meunang aing meunang Allah cisokan. Meunang Allah buktina santri teu kabeh pinter.
Cek Allah ku aing teh dipinterkeun ngaji ka mana kitu bisaeun si ieu mah. Jadi lain urang, lamun urang nu ngabisakeunana kabeh sih bisaeun, bener kan? Geus lah panjang teh enggak bisa teu paham nu tadi ieu. Tah ieu ngaji ilmu ma'rifat. Tah acarana kitu. Bismillahirrahmanirrahim. Sebab dua kitab jadi kudu sawara-sawara ya teh. Abdi mah ngaji dua kitab sajam kagok kitu kan. Hiji kitab ge 2 jam abdi mah ngaji. Ye teh kagok tapi teu naon ngeser-ngeser banyak kan. Ulah sekali ngaji hayang apal kabeh kan. Bulan hareup mah ngaji deui kitu. Niatan we asa lagi hirup aing isuk bulan hareup ngaji deui kitu. Ayeuna ka karakieu lamun kaburu maot moga-moga Allah ngampura kana kasalahan urang. Sabab di guru mursyid aya nu maca bismillah, kakara bismillah maot asup ka surga. Ngajawab ka kubur kumaha? Man robuka bismillahirrahmanirrahim. Enggak sih kitu. Geuning sama bismillah dibacana, da cek guru ge kakara apal bismillah. Nah, ngulantaran guruna ahli Allah, maka disah anjeun ti anu. Guruna Sultanul Arifin cek malaikat pinter batan aing nyaho ka Allahna. Ngahormat guruna teu nanya deui ka santrina. Eta murid di kesempatan ku guru. Tak tadi aya jalma nu datang. Nanyakeun hirup teh kalut ieu geus tamana kudu naon lain kudu wiridan maca bismillah subhanallah lain kitu dibere hijib nasri hijib lawahi lain naon kudu ngaji sing ikhlas ngan sakitu kah nya gampang pisan nya ngaji sing ikhlas sing wiridan ieu tara ngaji insyaallah jadi dukun sing wiridan mah jadi waliullah loba nu wiridan jadi dukun banya. Balik tiba santren ngawirid nasri hijib anu jadi dukun ke santrina si ahese usaha melitali roma kayak kuaing kong melikun jadi tidak 3 juta kan dia jadi 30 juta jadi liur tungguan anak maka nah gitu kak bismillah teh hebat kak bismillah Raden Didi mah keturunan kegenep di Pamijahan. Rencangan pun aki saurna cenah da ngaosna di Syekh Khalil Madura. Didi jig sia cenah geura balik bismillah ge asal daukiah jadi waliullah. Nyonya rek teh jadi wali kumaha? Hartina asal tajali maca bismillah tajali ge jadi waliullah. Tajali kana ilahunna Allah. Allahu tadi mustaqina ilahun kan. Naon mana ilahun cing? Loba nu teu apal mana ilahun? Nyebut pangeran anu dat anu ngadamel makhluk teh Allah ngaranna. Kunaon di ngaranan Allah? Ci soka. Allah teh dimucak dina ilahun. Ari mana ilahun? Ahadiyatu jam'i jami'il haqaiqil wujudiyah. Nunggalna perkumpulan sakabeh hakikat perkara nu bangsa wujud. Kabeh makhluk musad ka Allah. Eueuh nu teu ku Allah dijieunna makhluk kabeh. Taat kana penciptaan Allah, taat kana pengaturan Allah, taat kana penguasaan Allah, taat kana pengurusan Allah, eta ilahun mana nah kan? Aya nu ngalawan ka Allah diatur ku Allah aya. Cek Allah sia jadi doma, kana jadi beurit, aya teh ya. Tah aya teh nu ngalawan mah. Jadi kabeh dikuasai ku Allah, eta mana ilahun? Mana ilahun? Ahadiyatu jam'i jami' ilah ko itu wujudiyah. Itu mal dilogatan. Geus ngara hese anu ngaji. Ari geus hese ge bulan hareup ngaji deui, Bang. Kitunya. Bisa nu bisi anu sulit, mentak kaosna ieu make YouTube kan. Kayak bisi teu ngartos buka deui di bumi. Kayak kan buka Yayasan Al-Ittihad Official YouTube. Kajian modalna 80 jutaan meuli sim kuring ge insyaallah alatna supaya bisa ngaos ka mana-mana. Jadi ngaosna teh capek sim kuring di dieu ngabasi kieu. Kamari mah pan waktu teh can aya YouTube, ngaos teh di dieu kieu engke di anu di bulwaton kitu, di anu kitu sabulan kitu ngaos teh supaya saparaham. Mun teu paham di dieu muka deui di ditu kitu kan aya nama mah Kang. Tegas aya tu YouTube sim kuring khusus. Nah, sakali bae ngaji teh lamun hayang mun teu apal hayang malikan deui muka YouTube. Asal handphone Android bisa kan? Anu 100 ribu mah mal bisa muka. Handphone. Mata kuliah handphone alus. Kulah nu awon kan. Buka abdi. Santri teu bisa ngaos jeung abdi kan. Teh abdi ngaosna 38 sesasi. Cisok rek kumaha? Ari waktu sabaraha 40 poe. Sabulan. 30 poe.
geus leuwih da 8. Jadi teu bisa ngaos ka abdi. Tapi ku aya na YouTube kieu. Aya Facebook kan, Facebook mah Pondok Pesantren Al-Ittihad, na Facebook lagi. Ha, ku aya na kieu mah santri bisa ngaji sapoe ka abdi 5 kali bisa. Istirahat sekolah atau bebas tina ngaos buka YouTube abdi bab hijab, bab musyahadah, red dibuka, ngaji cici. Tuku 2006 abdi wae ngaji engke kan. Era teknologi canggih eleum. Ke pasaran di abdi, streamingkeun di mana-mana urang Garut bisa. Ek meureu pasaran jam 8, mung kawe di imah di dieu. Engke pangaosan abdi aya. Itu ngan ari nu boga bekal mah ini ka ditu ngan lamun teu boga teu naon. Sabab ari datang mah leuwih alus daripada ti kajauhan ngan daripada henteu. Tah gitu. Dibuka YouTube. Tapi ari berkana moal akur jeung nu datang kan, jeung nu pahareup-hareup bae dapat. Ieu mah geus lain geus lain geus teu taaluk jeung abdi, suarana YouTube, geus di YouTube. Kas fotokopi. Lamun jalma jeung aji mah tuluy difotokopi dibagikeun bohong eueuh sisiatna. Nu aya mah hiji mah nu ditulis langsung ku guruna. Ngan daripada teu boga. Kitu nya kan. Tapi insyaallah ieu mah aya barokahna geus diridokeun ku abdina. Aya berkahna macam buka YouTube ge teu kudu ka pesantren wae. Karunya anu teu boga ongkos leuweung urang Garut deket sajam nepi. Cisok, lamun urang Batam, urang Kalimantan cisok anu ngajina kan bingung. Kudu terbang ka dia tumpak kapal. Teu ditu we teu naon. Ditu aya kieu di Kalimantan. Buka YouTube, pembuka YouTube di Batam, di Sumatera, di mana. Itu anu we kitu kan. Jadi ngabahasna teu diulang-ulang Pak Abdi. Sifatna Allah Ar-Rahmani nu maparina nikmat ageung. Ageung teh lain aya gede leutik nikmat kan. Dan nikmat Allah sing leutik ge gede sakurang mah. Itu eta teh leutik jeung gede teh lemes jeung badag. Ari bahasa badag jirim, ari bahasa lemes bangsa nur. Itu kan. Nikmat Rahman mana? Af'al asar af'al Allah nu timbul tina sifat Rahman Allah. Ya, itu perkara nu barada. Nikmat nu barada. Seperti nikmat tina nuang cau nikmat. Nikmat. Udud nikmat. Terus tuang nikmat. Nah, eta nikmat eta nu karasa ku jasad eta tapak Rahman Allah. Itu. Jadi nikmat jasmaniah ya Kang, nikmat nu karasa jasmaniah. Ieu mah rek jalma mukmin jalma kafir ge sarua kabagean. Jadi sanajan utara salat ge dahar mengeunah man. Mah eta tapak Rahman Allah. Jadi urang anu geus anu maca bismillah lamun geus apal asar Rahman Allah, jadi ka Allah minta tulung ka dat nu jenengan Allah nu kasipatan ku Rahman lain beja karasa kuing dahar ngeunah tadi. Eta asar afal Allah nu timbul tina afal nu timbul tina Rahman, sifat Rahman Allah. Itu kan. Mangka disebutna nikmat kasar badag eta mah pan. Cau mah dicabak aya lin. Aya. Beda jeung ilmu. Ari ilmu bisa digunukeun ku pandangan dia. Jalma seueur ilmuna nasirana ka tilu ngali ngaguluku sada urang. Teu ngali. Bisa ngawadahan ilmu dina koronyo. Teu bisa. Da bangsa nur ilmu mah. Nah gitu, nikmat rahim teh sifatna Allah ar-rahim nikmat anu maparina nikmat alit nikmat nu karasa ku lemes ku rohani. Manusia disusun dari dua unsur, jasmani jeung rohani. Lamun nikmat karasa ku jasmani asar Rahman Allah, lamun nikmat nu karasa ku rohani asar rahim Allah. Jadi urang salat malah yang salat mun teu aya iman mah, maka urang boga nikmat batin naon nu karasa ku rohani. Eta hayang sholat durlohor hayang sholat iman tuh nikmat eta nikmat ali di hartosna lain leutik nikmatna nikmat nu karasa kuno lemes ku rohani. Manusia teh jasmani rohani. Nikmat nu karasa ku jasmani eta timbul tina Rahman Allah. Nikmat nu karasa ku rohani timbul tina rahim Allah. Mata sanggeus baca bismillah tuluy alhamdulillah. Sabab naon nikmat nu karasa ku jasad jeung ku rohani ti Allah geus datang ka urang. Allah nu mere nikmat, matak muji ka Allah nu mere nikmat. Alhamdulillahirabbil. Paing ngantos bismillah tuluy alhamdulillah.
Berarti mah teka hartinya ku naon tas bismillah alhamdulillah. Si orang teh tina ngaku yen kuring geus meunang nikmat anu badag, nikmat anu lemes. Itu nikmat nu karasa ku jasmani, nikmat nu karasa ku rohani. Muji ka Allah teh lain beja, Allah kasipatan ku Rahman jeung Rahim geus dauqiyah euing teh mana dahargeuna sok durlohor hayang salat. Berarti nikmat anu karasa ku jasmani geus dipaparinkeun ku Allah, nikmat nu karasa ku rohani dipaparinkeun ku Allah. Sampurna nikmat Allah dibikin ke orang. Wa asbahu alaikum ni'amahu zahir tawa batina. Allah nyampurnakan karena nikmat-nikmat Allah mana zahir batin. Nikmat zahir nukarasa kujasmani, nikmat batin nukarasa kurohani. Eta seperti iman, makrifat, musyahadah, ilmu. Eta bangsa nur. Eta nikmat nukarasa kurohani. Eta timbul tina sifat rahimna Allah. Tak dibaca bismillahirrahmanirrahim. Tak gitu kan. Aya nu aya ramyang-ramyang mun rek dahar maca bismillah teh. Bismillahirrahmanirrahim rek dahar. Kebeja heula ka Allah. Tah kitu sifat Rahman timbul tina Rahman Allah mana, tina Rahim Allah mana. Tah kitu. Geus sampanjang teuing. Nu dibahas teh di dieu teh ilmu makrifat. Ilmu tauhid. Ari ilmu tauhid teh pangkebatna ilmu Kang, ilmu makrifat. Imam Faqih sesauran alaika bihifdil qalbi li annahu khizanatu kulli jawhari nafisin. Wajib anjeun ngaraksa hate karena hate gudangna inten berlian nu mahal hargana. Jadi urang hirup teh kudu boga inten berlian. Harga hirup urang saharga inten berlian dina hate. Naon inten berlian dina hate? Ma'rifatullah asbabu fi sa'adati darwain. Makrifat ka Allah anu jadi sabab bagja dunia akhirat. Fakir makrifat bagja dunia akhirat. Beunghar makrifat bagja dunia akhirat. Boro-boro fakir teu makrifat sanajan beunghar eta harta dipake nyiksa manehna ti dunia mula. Matak aya jalma nu disiksa ku harta. Nah, kunaon sia teu deukeun dahar paeh doma. Disiksa ku Allah. Nah, lamun teu dahar teh doma jadi hirup teu. Teu doma pae urangna gering teu dahar kan nyang sarakarep teh pangpurihan doma eueuh aing dahar-dahar atuh gering engkena jadi tungkulna dunia eueuh sehat eueuh nya dieuna harta eueuh sehat eueuh ripu keur mah gering teu boga duit ripu leuwih kan ripu tapi kan ya bisa bagja nasot teh bisa aya makrifat makrifatullah asbabu bisa ada tidore. Ibu lain cilaka rumah tangga peda salah kita bisa nengan duit. Cilaka rumah tangga mana lamun boga salah kita boga iman teu nyaho Allah. Insyaallah lamun teu nyaho Allah, ibu beak disangsara ku teu nyaho Allah. Bener kah? Nu nyarekan pamajikan nyahoan Allah teu kah? Nu culangung ka mitoha nyahoan Allah teu kah? Teu. Nu durlohor mung salat nyahoan Allah teu kah? Nu sok nyarane hate kana dunia nganggap hebat urusan dunia nyaho Allah teu kah? Tanya gampang timbulna tina teu nyaho Allah. Ya, kamegahan dunia teh kan hiji awak cager. Eta kamegahan dunia. Kadua otak pinter. Ketilu harta loba. Eta kamegahan dunia. Kaopat wibawa gede. Itu kalima kalakuan alus cek jalma. Hebat eta anu kitu. Tapi dina nalika teu makrifat eta nu 4 nu 5 tadi malah manfaat. Jabna naon teu berkah. Awak cager. Hate gering. Naon sabna teu makrifat. Ari hate gering kumaha? Duit boga kolot sangsara teh yang mere gering eta. Duluhur teh yang salat. Salat sote pedah mangsa. Cing inget kan gering hate aing teh. Mentak aya nu salat bari ceurik balas mung salat. Sugan teh balas ka harti bacaan salat. Salat bari ceurik ge balas mung salat maksa gering. Curi. Sedekah ceurik. Aya balas yang amikeun. Kami tuh sedekah bari ceuriknya amikeun. Lain balas atoh bisa sedekah kami tuh lain. Lamun balas atoh sedekah kami tuh tah sedekah ceurik insyaallah ngajam deui mun boga rek leuwih mere leuwih gede daripada ieu. Osok ngajam rek meuli leuwih loba daripada ieu merena. Mentas mere kami toha osok. Ah, radia eta gering atika.
Teboga duit nalangsah teh osok. Teu bisa salat nalangsah teh henteu. Heeh, ta eta gering hate. Yo, mentak awak cager hate gering ripuh. Ibu boga salaki gering meripuh hatena. Leung kana gering awak. Gering hate awak cager nyang sar pamajikan. Bener kan? Sok. Otak pinter hebat men, pinter hebat. Saur pinter bisa menguasai dunia. So, ari nyen handphone nu pinter nu bodoh. Nu pinter ya kan? Sugan abejana nu bodoh eta ya, nu nyen handphone. Nu pinter. Baheula waliullah nguasai dunia, satapak suku gejengke balas letik dunia teh. Mentak salat magrib di dieu, salat isya di Mekah. Gitu, Pak. Eta teh tayyul masafah disebutna karomah waliullah. Ayeuna mah urusan karomah geus dikana hisikeun ku Allah. Eta ciri dunia geus mualila deui, ulah tenang teuing di dunia teh. Nah, buktina masalah karomah geus dina hisi. Ayeuna mah lindas tapak suku, necuruh dunia teh bener kan? Toel we handphone, bloy Amerika, bener kan? So, dunia teh necuruh ka ieu mah kan. Jadi seperti karomah. Baheula lamun ngingu keur can usum hayam boiler, hayang dua hayang ngingu, hayang boga hayam 2 kilo teh 2 tahun. Marabanana ayeuna mah arba'ina yauman bener 40 poe 2 kilo ayeuna Kang eta toyul layal disebutna karomah geus dikana bangsa hisikeun itu kan salat di jam 12 peuting nepi ka subuh 5 menit karasana eta karomah urang mah salat kalau asalila diseutik sebab teu aya halawat teu ngeunah dina ibadahna. Nah gitu, akhirnya dibuktikan ke dia, dia kan bangsa dunia. Akhirnya nanti syariah kan karomah nu dikana hisi. So, bahwa musonib kitab nulis make karomah. Imam Jalaluddin Sayuti kena 600 cilid. Rekumah nulis lah kan, siswa. Anggitan anak kena 600 cilid nulis jikan. Nulis namanya, jangan borojo langsung nalib kitab. Bermasantren hula, gede hula merah. Ditulis seberapa puluh tahun, paling 20 tahun, 30 tahun. Eta geuna 100 jilid, cobaan mah yang apalilana mah urang nyabut sakoras turun ku urang lain naklip. Anggeus tilu jongjongan moal asam moal anggeus teh. Kakara meunang sakieu can liur panonempona. Cacakan mah ukur nurun lain naklip urang. Lain meunang sorangan meunang batur diturun hungkul. Waduh kacipta ieu karomah hebat. Akhirnya geus dibuktikeun dipotokopi so kitab. Kita perlu ditulis ku soni pelila ayat jepret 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 setengah jam angus. Jadi fotokopi ya ayat fotokopi na ya kayak abah ya di fotokopi. Mentak di awas pabdi bari dikontrol bisi ayat nusalah nulis na sabab menang santri itu. Dibukukan apa tu kawaraten kudu nyerat deh. Tulis we ku santri fotokopi we ditinggalian kayak bari ngawas pabdi dikontrol bisi ayat nulepat kontrol nyerat na terutama di nanu bahasa Arab na gitu. Itu karena Sunda malah kemahawen nulis macam asal kahriti keserangan Sunda nama tak gitu kan? Kaya ilmu tauhid deh, ilmu marifat deh, ilmu panghebat kan? Jadi yang bagja mah kudu marifat. Otak pinter teguna lamun teu marifat kan? Iblis gitu kurang kumaha pinter, kan? 30 ribu tahun iblis jadi dosen malaikat, pinter pinter. Tapi kulantaran makrifatnya dicabut ku Allah. Jadi dilaknat ku Allah, takabur iblis. Ternyata Allah. Mata kalau ke atas bukan budak pinter. Bisa kuasi iblis kan? Waduh anak paling pinter. Otoh orang mah. Bisa kuasi iblis. Tunggu ke atas. Itu. Pinter. Lamun makrifat. Barokah ilmu nak. Barokah. Pinter tapi teu marifat, kuas iblis ngaruksak agama. Paca kitab pinter. Ikna patul wahab gatalar, ilmu bade, ilmu maani, ilmu bayan apa? Gitu tapi teu marifat ka Allah, insyaallah. Itu eta ilmu dipake nipu kan bodoh engke. Ha. Aya jelema hayang ngaji Johar Makmur, kudu mayar heula 5 juta sia ka aing. Uang muka eta siapa? Tentu menaik temayan malah papatahan ku aing. Dengan duit sabab teu marifat ka Allah. Namun marifat maka Allah aing geus ngubrieun sedekah henteu atuh mere-mere ilmu atuh.
Da ilmu mah dibikin terang urangan, namun duit mesok urangan ya kan. 1000 dicokot 3000 dicokot 500 setengah 500 deui bener. Ari ilmu ayeuna ajengan katalar tuluy dibikin ngurangan teh ilmu na. Kalah namahan beki apal ajengan. Sanggeus diwurukeun, beki apal kalah ka. Malah mah ku Allah dibere laduni, keur ngawuruk anu tadi teu kapaham jadi kapaham. Ilmu laduni, mata resep muruk teh naon sabab ngamuruk tamah ilmu ti Allah. Lu tadina teu kapangih jadi kapangih, muruk terus. Matak beki pinter terus. Ngabejakeun guru, lamun maneh ikhlas ngawuruk sanggeus boga ilmu, cok buktikeun. Neangan ilmu anjeun mesantren 3 tahun ku ngawuruk mah satahun katutup teh. Jadi 3 lipetkeun ngaji ngawuruk mah. Maka beki pinter terus. Matak kiai mah terkoret kana ilmu mah. Naon sia mun diwurukeun ditahan deui terus ku Allah. Itu mentang nu koret mah tara ditamahan deui jadi cepet pinter. Nah gitu. Saking hebatna ilmu tauhid boga 7 ngaran kan, ilmu tauhid. Di mana ilmu nu boga 7 ngaran? Ilmu fikih boga sabarihiji ngaran. Itu, ilmu tasawuf boga sabarihiji ngaran, tapi ilmu tauhid, ilmu nganyaukeun Allah, 7 ngaran kan. Hiji ilmu aqaid disebut. Namun nyebut cek ahli aqaid teh cek ahli ma'rifat. Cek ahli tauhid. Ilmu tauhid teh aya 7 ngaran, hiji ilmu aqaid, kadua ilmu usuluddin, katilu ilmu hakikat, ngadawuh ahli hakikat, imamul muhaqqiq berarti imamna ahli ma'rifat. Itu kan imamul muhaqqiq. Ilmu hakikatnya ilmu ma'rif, ilmu tauhid. Kaopat ilmu wahbiyah, ilmu bangsa paparin. Pamere Allah. Ilmu laduni, ilmu tauhid kan. Mata kalau ngaji tauhid ka kiai, ta bisa na tauhid da kiai dina tauhid teh ti Allah diwurukan hate. Mata nu teu diwurukan hate na ku Allah, mata dekeun paham tauhid teh. Itu kan. Kalau karuas, aing mah dituluykeun ngaji sieun kupur. Puguh teu ngaji tauhid ge lain teu kupur ngan teu apal kupur jadi teu karasa kupur. Itu. Keliru eta teh. Kan kada ulah frustasi pada hese nya. 70 tahun salap soleh komo aing can nepi ieu teh aduh ieu teh ulah henteu karek eureun ngaji ento. Putus asa mah adalah dosa. Sabab suul khatimah teh karena tilu, hiji ku sabab putus asa. Kadua rampus karena do wanian gawe dosa, katilu ngabela salah. Ulah salah mah salah we diri urang etong dibela. Cek pamajikan teh kolot-kolot lain mikir tuh geus dulur lohor cicing wae. Urang ngabela maneh ge osok kulah ka aing. Ulah, heeh bener cek aing ge teh boga hate teh teu bener. Sisok duaan aing teh cicing dipa minta cai baca Fatihah di inum wae. Sugan we jadi daek salat aing teh. Aku ku urang salah mah kan ulah dibela. Urang sok ngabela mun pamajikan nyalahkeun ka urang. Osoknya, oh tak eta. Jadi suul khotimah kena udzubillah. Ulah kan. Tau ngabela salah, ulah wanian karena dosa, ulah putus. Sing roja, harapan, sing gede. Ulah kuas mau, frustasi. Ari anggur teh, pikabi tahun. Ngan tangkalna badag, segede beteng muning. Oh, gus arasa, naik tuh bisa. Ditubruk tangkalna tuh, ya gue yang gacar. Pihak kulantaran mau frustasi anggur hasum anggur pahit beri lompat putus frustasi ya teteh padahal hasum anggur mah teh hasum teh pahit bener kuhul ya teteh sudah tuh bisa ngalah ulah orang seperti gitu ya saya marifat malah hese sote ente baturun serbuku aing gitu ketalar juhar maknun hese komosia jurumiah pabelit tuh bisa dari ilmu tauhid melain ke otak kan tetak aluk yang maca kitab. Nu hebat maca kitabna can buku hebat marifatna. Cik abdi lamun ku otak mah profesor kudu leuwih hebat daripada ulama marifatna. Gunaon aya profesor teh nyawa Allah pisan. Ku hate nyawa Allah mah ku hate ngan tajalina ku sir hate nu jero. Kitu. Kudu sing kapaham. Ilmu wahbiyah kalima ilmu hikmah. Disebut ahli hikmah teh ahli makrifat, ahli tauhid. Ya mah ahli hikmah teh anu niup cageur. Hayang beunghar ditiup sirahna, tiup beunghar we. Ka mana sia? Ka ilmu, ka ahli hikmah.
ahli duga lah sama kan. Innal hikmah, ahli hikmah mah ahli marifat, ahli usul kalau hukama, kola ba'dul hukama. Ngadawu sapalihna ahli usul ka Allah, ahli musyahadah. Ahli hikmah mah ahli musyahadah, ahli marifat, ahli tajalli, eta ahli hikmah. Matak para waliullah ahli hikmah mah. Itu ya ahli hikmah teh masuk mulai melita di Roma. Salah lain-lain eta gangen. Tinggalin ane hikam, kola ba'dul hukama. Hukama teh itu jamana tina hikmah tuh. Hukama hakimun. Jamana hakimun. Hukama hakimun teh mana? Anu paham kana ilmu hikmah. Itu kade ka. Jadi ulamaun jamana tina alimun. Nah, gitu sakapeung hukama sok disebut ulama, ulama sok disebut hukama sakapeung. Padahal mah beda. Hukama mah anu boga khosya, huka ari ulama mah anu boga khosya, ari hukama mah anu tajalli musyahadah ka Allah. Ah ya ulama anu teu bisa musyahadah, ulama mah tina alimun pinter. Itu pinter ku ilmu-ilmu agama disebutna ulama. Padahal anu dimaksud ku Allah mah ulama teh anu khosya, innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Mata kalau menjelma pinter ngajina tapi rampus karena dosa lain ulama. Kade itulah yang kau ulama kira-kira di sorban di kopea maka tasbe ulama ulah bodoh jadi kiai jadi rakyat kade nyebut ulama kak nulain ulama gitu salah kami hapekan budak salah tungtungan korban deh kang sebabnya yang kau ulama lain ulama lain pe pinter ngaji ulama teh nu sieun ku Allah. Pinter ngaji teh sieun ku Allah lain ulama. Ya alimun di dieu maksudna arifun anu ma'rifah. Itu ulama teh sok diamanahan arifin, alimun dia arifin. Hukama dia disebutna. Itu mentek aya keterangan, kaminal ulama'i falaisa kulluhum bi mursyidin. Loba nu jadi ulama jadi kiai tapi teu kabeh ulama jadi mursyid. Ainu sasar kan sanggup bisa ngaji nih, dah biblis ke pinter, disasar-sasar kan. Jadi lamun jalma pinter, arek nyasarkan jalma nu barudok gampang kan. Seperti tukang bas ngaruag imah, tereh 2 jam ke rubuh, siapa baru musna, bener kan? Ek sasarkan jalma tereh kan, nu pinter mah. Tapi jalma tu bisa ngak bas di tengah ruag imah, sok janela hiji canangis 2 poe ngaruag. Saya medal paku hiji ge, teu apa rumusna. Tak kitu. Kagenep ilmu ilahiyah. Katujuh ilmu ma'rifah. Gitu. Ari ma'rifah kabagi dua kan. Aya ma'rifat am, aya ma'rifat khos. Ari ma'rifat am anu yakin ka Allah ladang dalil, anu dipakadil anu dipake dalilna makhluk. Eta ma'rifat am. Jadi maju. Teu bisa terjadi ka Allah ngan yakin sote di dalilan ku makhluk. Itu eta marifat am. Kadua marifat khos. Marifat khos mah ahli tajalli, ahli usul, ahli Allah. Itu jadi yakin ka Allah lain di dalilan, teu kudu di dalilan, sabab bi ru'yatil iyan. Sirna nyaksi kana afal Allah, kana sifat Allah, kada Allah bisa nyaksi. Sir alat nyaksi ka Allah mah sir. Itulah neangan Allah ku panon mah kepangi, neangan Allah ku otak kita kepangi, ku hate ge mal bisa terjadi hate samet nyaho hungkul. Itu sir hate nu panglemesna nu bisa nyaksi ka afal Allah karena sifat Allah karena zat Allah. Eta teh disebutna ma'rifat khos, teu kudu didalilan. Nu di luar mah ngadalilan Ki Umar di masjid sabab adan. Adan tah ieu Ki Umar di masjid. Naon sabna? Eta saranaya di masjid geura adan. Menya ari Ki Umarna di masjid ari saranaya di masjid Ki Umarna eueuh. Zaman baheula ari ayeuna mah aya flash disk mana. Bisa jadi Ki Umarna eueuh flash disk mah adana ngan sora Ki Umar. Bisa kitu. Ya zaman baheula mah kitu. Ari urang di masjid panggil jeung Ki Umar. Tuluy ditanya ku pamajikan, Ki Umar aya di masjid aya. Naon dalilna? Ku di dalilan teh. Teu aing ngeumpul langsung tuh, teu kudu make dalil. Anu teu bisa tajalli kudu make dalil, nu geus tajalli teu kudu make dalil. Matak yakin bila dalil alwasil, yakin bi dalil almahjub. Anu yakin kudu didalilan eta jalma mahjub, teu bisa nyaksi ka
ka Allah, tapi nu nyaksi ka Allah mah teu kudu dalila. Itu kan. Ke bulan hareup samareda itu. Engke hikam mah ka bahas, sakitu heula. Engke bahasa mah ka diteken deui, bahasana can beres sadayana. Rukun makrifat can dibahas, pan. Itu acan ieu awal wajibina lal insani makrifatul ilahi bistiqani. Panggilan wajib ke manusia makrifat ka al pusat ruhna kahirupan teh makrifat. Rek fakir, rek beungeut, rek bodoh, rek pinter asal makrifat bagja. Jadi rek bagja teu kudu beungar heula Kang nu fakir. Nu pika kudu nyangan duit, geus loba duit jadi bagja. Henteu tina fakir ge langsung bisa asal makrifat ka al jalma fakir sobar dina kafakiran akhlakna mulia sabab tahu diri. Kunaon tahu diri? Sabab kenal ka Allah. Nu tidak tahu diri mah nu teu kenal Allah, hareupeun mitoha padek-padengkreng eta teu nyaho Allah. Matak ulah yang dihormat ku budak, budak nu teu nyahoan Allah. Bapak aing teu milu nanaon, aing jadi profesor menang sorangan, teu kungsi di modalan ku indung bapak. Pedah sakola baheula menang sorangan, teu kungsi ngajual sawah keur kuliah bade to. Menang sorangan nyebutna teh goblok teh kan. Tidak tahu di mun mikir kana awal mana lamun teu disusuan keur leutik orok mana to ku indung hirup ae kira-kira tah tu aing paeh matak modal ti indung ku sabab naon disusuan di lamun ayeuna keur geus bisa ulin lempang mamaeusan ka jalan meureun ka tuburuk motor ku lantaran ku indung diasuh tuh banya modal eta teh ti indung aing kudu mere duit wae kakak disebut modal eta anak tidak tahu diri matak bu sina kenalin ka Allah pala putra seukuran kenal ke Allah, apal harkat darajat indung bapak. Mitoha apal darajat, kajen aing ulama jumhur, mitoha belet bisa nengawan, cek batur hina, cek aing mamulia. Naun sabna, loba amal solehna ke aing. Naun amal solehna, menguruskan pemajikan, ti orok lebih ka, gede, gis gede, dikawin kurang, jadi milik kurang, teminta buruhan. Alus nih, pak. Matak mitoha teh, loba amal solehna ke aing. Cek batur hina, cek aing mamulia. Mata kajenting pinter, profesor, ulama jumhur, harapun mitoha, nu bodoh, hina cuk batur, ngeluh gue, sebab darajat aing, sana pun mitoha. Lalu diukur, gede mana aing ajeng ka mitoha, amal alus jeng mitoha ka urang. Alus, gede mitoha, arin lu gede amal, mulia atau hina? Mulia, ah, mata sebab tahu diri, ngahormat ka mitoha. Kajen cuk batur hina, tak itu kan, cara hirup berpikir lejalma anu makrifat maka Allah, tak kudu sulit. Apal hak batur. Matak pinter tapi teu makrifat, iblis kitu kurang pinter. Sing ingat ka. Sabab teu makrifat ka Allah dilaknat ku Allah. Jadi sombong. Boga harta. Harta teh mun barokah hebat sateh ka, lamun teu makrifat barokah mah neanganana bari teu makrifat. Barokah mah hartana ka. Oh. Kulo amrin dibalin layu dau fi bismillahirrahmanirrahim fa wa aqta au ajdam au abtar. Pagawe nu alus teu maca bismillah we kurang barokah ka. Iya malin teu lain non boro-boro maca bismillah pugu ka Allah ge yakinan teu ek barokah moal moal harta nu teu barokah jadi panyiksa ka urang ka matak aya jalma anu keur akur jeung pamajikan gara-gara datang duit 200 juta jadi pasea pamajikan hayang sawah urang hayang mobil durdar 2 bulan teu patanya batur mah keur pasea ge datang duit jadi cager batur ka. Kerpasnya aja kemajikan terojol merduit 100 juta bikin di kemajikan beres kan. Jadi we akur mah hari aing mah kelapas ya keur cager ge ciri harta teu barokah teu jadi kamaslahatan sapinuh dunya selejat boga dunya sapinuh dunya lamun hate teu makrifat ka Allah eta dunya jadi panyiksa dunya akhirat keur urang di dunya ripuh ku nguruskeun dunya bari teu madmuna leutik disiksa ku dunya ngiloan beas nepi ka asar can dahar kalaparan di gudang beas. Ngaran sakitu. Mamlukna gede madmun leutik kan. Ari rezeki mamlukna badag 11 ton atuh beas ge. Tapi madmunna rezeki madmun nu ditanggung ku Allah bakal jadi jasad jadi kekuatan urang saeutik. Engke magrib sih maka kara aya waktu dahar cek Allah di kodom umprom. Nepi ka asar teu dahar ngan resep dang iluan beas. Mereka poho asa bunga padahal mah disiksa ku Allah hakikat nama kan ya bener kalaparan di gudang beas tapi jalma nu teu boga beas ngan sakilo deui di imah nepi ka lohor tilu kali dahar kulin kami toha ti tah dahar
Namun saya pernah sekarunya sih yang terpati bogan beas dari lajang liwat ke ajengan pangwekin ledeng mengwek ledeng dak pakir sina dahula bising ke nyorot contoh ur kelwekin ledeng dua kali dahar jam 10 katilu di imah hari anu ngeluar beas mereka asar jantahar sok kan mamluk badag madmun letih matak jalma nu makrifat kajen dina pesak eueuh kajen nu dimilik teu aya tapi keur mikuatan badan urang jeung modal hirup urang dilobakeun ku Allah seperti tadi sok aya di imah loba dahareun loba sagala ngan duit tepati loba hayu loba duit wah miliaran di imah rek nginum gehese naon sabeulah pamajikan kabur da nyerieun di jenjeri ku urang sabeulah loba duit bener di pilaraan dipulih ripu. Sekarang era mulai dituluykan. Namun lagi kekesak terus. Insya Allah jamaah balik cari KBK. Biar gaya sayang curi, kain bawa goblok, hirup itu dipikir-pikir. Itu makrifat tetap gitu kan. Lu penting makrifat ke apa? Pemajikan tahu diri, orang tahu diri. Mual ngerebut hak batur. Jadi saya nudi sangsara kurang. Saya nudi rugikan kurang. Aku aman bagimu. Kermito keur pamajikan keur sasaha ge aman eueun dirugikeun kurang sabab tahu di diri. Tah kitu kah? Wallahu alam panjang teuing ieu kabasa.